Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Sumping Kabaraya channel YouTube Burin Vlog. Di kesempatan ieu simkuring bade carita biografi sejarah hirup ti Muhammad Toha, pahlawan nu asalna ti Jawa Barat ti urang Sunda. Muhammad Toha nu teu bisa dilepaskeun tina peristiwa Bandung Lautan Api. Nah, kumaha kisah perjuangan pahlawan nasional Muhammad Toha ieu? Mangga dikupingkeun kisahna. Muhammad Toha teh pituin urang Bandung, Jawa Barat. Dilahirkeun di Bandung tahun 1826. Ngaran ramana nyaeta Ganda, pagaweana bengkel De Uni. Maot waktu Muhammad Toha budak kene. Ari ibuna ngaranna Nariah, jadi tukang ngaput pikeun ngabanjel-banjel pangabutuh sapopoe. Muhammad Toha sakola di Bandung, satamatna ti sakola rakyat, neruskeun ka jurusan teknik mesin harita. Dina jaman Jepang, kungsi jadi montir kendaraan militer Jepang. Sanggeus Indonesia merdeka, Muhammad Toha milu bajuang pikeun mertahankeun kemerdekaan. Perjuangan Muhammad Toha henteu bisa dilepaskeun tina peristiwa sejarah anu katelah peristiwa Bandung Lautan Api. Kajadianna dina mangsa revolusi, nyaeta mangsa tacan lila bangsa urang merdeka. Merdeka tina penjajahan Walanda jeung tina penjajahan Jepang. Harita teh Perang Dunia Kadua geus rengseh. Perang Dunia Kadua teh nyaeta perang antara Sekutu ngalawan Jepang, Jerman jeung Itali. Ari anu asup ka nagara urang nyaeta Jepang. Harita Jepang geus eleh ku Sekutu sanggeus dua kotana Nagasaki jeung Hiroshima diragragan bom atom ku Amerika Serikat. Jepang serah bongkokan. Sakur nagara cangkinganana di Asia Pasifik kudu dipasrahkeun ka tentara Sekutu. Ari anu kaasup Sekutu teh diantarana bae Amerika Serikat, Inggris, Prancis, Australia. Malah Walanda oge kaasup pihak Sekutu. Milu ngirimkeun tentarana kana Perang Dunia Kadua pangpang namah ka wewengkon Asia Pasifik. Walanda anu kungsi ngajajah urang henteu sukaeun ningali bangsa urang merdeka. Walanda henteu weleh neangan akal pikeun nyuparkeun kamerdekaan bangsa urang. Perang Dunia Kadua dipake kesempatan ku Belanda pikeun ngirimkeun tentarana ka negara urang. Ngabonceng ka tentara Inggris anu mangrupa bagian tina tentara Sekutu. Bangsa urang anu geus merdeka tangtu bae teu rela upama nagarana dijajah deui. Kamerdekaan anu geus dibayar mahal ku cimata jeung getih para pahlawan bangsa sateka polah kudu dipertahankeun. Bangsa urang oge henteu cicingeun ngayakeun perlawanan ka tentara asing anu geus mengpar tina tujuan asalna lantaran katumpangan ku karep Walanda tea. Muncul bae pasukan tentara perlawanan rakyat saperti pasukan Banteng, Laskar Hizbullah, tentara pelajar jeung rea-rea deui. Anu jaradi anggotana lolobana mah para pemuda. Pemuda anu keur meujeuhna beulek kesetreng, Muhammad Toha oge harita jadi tentara rakyat ngagabung jeung pasukan Banteng. Najan umurna kakara 18 tahun, tapi Muhammad Toha geus jadi pamimpin. Di seksi hiji barisan Banteng bagian panggempur. Kaasup pamimpin anu katotol gede wawanena. Dipikaserap ku anak buahna jeung ku sasamana anu mantak pantes upama meunang paniten khusus ti sakumna pamimpin pasukan panggempur teh. Ari markas barisan Banteng teh di Cikapundung.
Kaayaan Bandung harita jadi harengheng. Tentara urang mindeng bentrok jeung tentara sekutu pangpangna Walanda. Derbae perang di sawatara tempat, antukna kota Bandung teh dibagi dua. Belah karer dicangking ku pasukan sekutu, belah kidul dicangking ku pasukan Republik. Ari anu jadi watesna nyaeta jalan kareta anu ngembat ti Cikubeda Pateuh ka Andir. Sanajan kota Bandung geus dibagi dua, kaayaan angger bae taya mendingna. Tentara urang anu keur ngaroris wates mindeng bentrok jeung tentara musuh. Malah aya leuwihna ti eta, pasukan sekutu anu senjatana leuwih lengkep mindeng nembakan ku mortir jeung bom ka daerah anu dicangking ku tentara urang. Tentara urang oge henteu cicingeun, males eta serangan ku cara perang gerilya. Perang gerilya di tengah kota anu mantak ngaripuhkeun ka tentara sekutu. Antukna pimpinan tentara sekutu mere ultimatum anu kacida kerasna, tentara urang kudu ninggalkeun kota Bandung. Lamun henteu, baris digempur ku tentara sekutu. Tentara urang katut para gegedena ngagugu kanu eta ultimatum, lain karena sieun atawa gimir ku tentara sekutu, tapi bisi loba rakyat anu jadi korban. Mangka cenah diserangna teh lain di darat bae, ieu mah bari rek dibombardir ti luhur oge. Kapal-kapal perang sekutu geus ting hareung bae kukurilingan di luhureun kota Bandung. Akhirna tentara urang ninggalkeun kota Bandung, malah rakyat oge loba anu milu ngungsi. Ngaleut ngeungkeuy ninggalkeun kota Bandung, ukur mawa barang jeung pakaya anu bisa kabawa. Cul imah, cul itu, cul ieu, asal awak salamet. Lolobana ngarungsi ka kiduleun kota Bandung, aya anu ngungsi ka Majalaya, Garut, Sumedang, malah aya anu ka Tasikmalaya jeung Ciamis oge. Samemeh ninggalkeun kota Bandung, tentara urang ngadurukan heula gedong-gedong utama namah anu sakirana bisa dipake ku musuh. Seuneu ngahuru gedong-gedong di kota Bandung, haseup hideung ngelun di sawatara tempat, eta kajadian teh anu ayeuna nelah disebut peristiwa Bandung Lautan Api. Sanggeus peristiwa Bandung Lautan Api, markas pasukan Banteng pindah ka Nagreg. Kota Bandung geus dikawasa ku musuh, ari tentara urang bacacar di sakiduleun Bandung dipeuntaseun walungan Citarum. Tidinya tentara urang nyerang pasukan musuh anu aya di jero kota Bandung. Kaayaan lain aman, tapi kalah beki harengheng. Perang lumangsungna meh unggal poe, Muhammad Toha mindeng menang pancen mimpin pasukanana ngagempur musuh. Nepi ka harita mah taya kabejakeunana, salamet bae anak buahna oge kitu deui, tara aya anu balik ngaran ti paperangan. Sanajan kitu henteu ngandung harti unggul dina perangna, malah remen kadesek ku pasukan musuh, saenyana mah anu ngarasa ripuh teh lain pasukan Muhammad Toha bae. Nu sejen oge sararua kariripuhan, bekila beki kadesek bae. Ari anu jadi sababna, kakuatanana teu sabanding jeung pasukan musuh. Salian ti tentarana leuwih loba, musuh teh senjatana oge leuwih samagreg deui. Katambah boga sasadiaan senjata jeung mesiu anu kacida lobana di gudang. Atuh puguh we leuwih laluasa dina perang eta. Gudang senjata jeung mesiu pasukan musuh ayana di kampung Pasayuran Dayeukolot. Peuntaseun walungan Citarum upama ti daerah tentara urang harita mah. Eta gudang ayana di hiji gedong anu ku urang dinya disebutna gedong listrik. Keur tohaga teh dijaga ku tentara Belanda anu samakta ku pakarang. Gedong listrik dipake basis pertahanan musuh
Ari di gudang mesiuna tea, eusina teh rupa-rupa senjata. Timimiti senjata leutik nepi ka senjata gede jeung kurang leuwih 18.000 ton bahan peledak. Anu matak musuh teh dina perangna tara kabejakeun kakurangan amunisi. Ganjor pisan bedana jeung tentara urang. Kabeh oge nyaho tur yakin lamun hayang ngalumpuhkeun musuh. Salah sahiji cara anu bakal gede pangaruhna mah nyaeta ngabeludugkeun gudang mesiuna. Pikiran kitu teh aya dina uteuk Muhammad Toha oge. Beda jeung anu lian pamuda Toha mah, eta pikiran teh dibarung ku tekad anu kuat pikeun ngalaksanakeunana. Dina hiji poe, pasukan anu dipimpin Muhammad Toha kudu maju ka garis depan. Memeh indit Muhammad Toha ngahadep heula ka pamimpinna tentara penggempur barisan banteng. Maksudna tayalian menta idin yen pasukanana rek ngagempur jeung ngancurkeun gedong pertahanan musuh ku dinamit. Pamenta Muhammad Toha henteu diidinan. Dumasar kana pertimbangan yen pertahanan musuh disabundereun eta gedong teh kacida tohagana. Sanajan bari kacida kucewana, Muhammad Toha nurut kana parentah atasanana. Pasukan Muhammad Toha maju ka garis depan ngaganti pasukan anu sejen. Muhammad Toha henteu penggas harapan. Sababaraha poe ti harita geus pok deui menta idin ka salah saurang mayor anu aya di pos tentara di garis depan. Cenah pasukanana rek nyerbu ka gedong listrik minangka bekelna Muhammad Toha aya pamenta. Menta granat, dinamit jeung korek api. Pamenta Muhammad Toha teu diidinan deui wae. Tangtu we Muhammad Toha teh beki kuciwa. Sanggeus balik ti garis depan, Muhammad Toha menta perlop sababaraha poe sabab hayang nepungan indungna anu keur ngungsi di Garut di daerah Paminggir. Harita mah pamentana ditedunan. Caritana indit weh Muhammad Toha teh ka Garut nepungan indungna jeung adina. Da ari bapana mah pan geus maot. Ibuna nunamina Nariah, indungna Muhammad Toha teh di Garutna teh geus meunang pagawean jadi tukang ngaput di penjahit Merdeka. Kabeneran harita penjahit Merdeka teh meunang pancen ngaputan pakaian tentara urang. Muhammad Toha oge dibere baju jeung calana tentara, puguh we Muhammad Toha teh kacida pisan atohna. Harita keneh eta pakaian teh dipake beki ka tembong baik gagahna. Malah terus dipapake nepi ka balikna deui. Balik ti Garut, Muhammad Toha tuluy ka asrama deui. Paromana ka tembong marahmai sabab indung jeung adina saralamet sarta henteu mantak pikahari wangun. Lantaran indungna geus boga penghasilan, najan penghasilanna henteu gede tapi cukup keur hirup duaan mah. Lain eta bae anu matak manehna bungah teh datang-datang ka markasna Muhammad Toha meunang pancen ti komandanna kudu nyusup jeung nalungtik ka daerah musuh. Pugu bae asa mebok manggih gorowong keur mah hayang ti bareto ka daerah musuh teh ari ayeuna diparentah pisan ku atasanana. Muhammad Toha meunang pijalaneun pikeun ngancurkeun pertahanan musuh. Kasalah saurang anak buahna mah pok pisan, manehna meunang kasempetan anu hade pikeun nyerbuh gudang mesiu musuh. Peuting ieu bapa rek jibaku pokna. Ka anak buahna anu sejen ngomong kieu. Leuwih hade paeh dibatan jadi tawanan musuh, tapi samemeh paeh kudu ngancurkeun heula gudang mesiu musuh. Ceuk Muhammad Toha ka anak buahna. Tekad Muhammad Toha geus buleud. Peuting eta keneh Muhammad Toha sasatna mah pileuleuyan jeung anak buahna, malah arlojina oge dibikin ka babaturanana di komando pos 3 bari diimplik-implikan. Pek bae pake ieu arloji teh ulah nepi ka rusak.
sahanunyahu kuring mah tebalik deui jeuk Muhammad Toha kababaturanna. Reng saeta kakara Muhammad Toha indit ka medan perang mimpin anak buahna. Harita teh tanggal 8 Juli peuting. Pasukan Muhammad Toha nyulusup ka daerah musuh bebarengan jeung pasukan Hizbullah sarta pasukan Pangeran Papak bentas Walungan Citarum. Kakarage nepi ka daerah musuh, anak buahna aya nu nincak ranjau. Anu dipasang di sabundeuran gudang mesiu, jelegur ranjau ngabledug kanyahoan ku musuh. Derbae silih tembak sawatara prajurit urang tatu. Aya anu parna, aya nu enteng tatuna teh. Harita Muhammad Toha teh aya di tengah-tengah barisan. Temalire kana ting belesatna pelor Muhammad Toha maju ngadeugeutan gedong pertahanan musuh. Niatna geus panceg rek ngabledugeun gudang mesiu tea. Sanajan ku cara kitu teh sarua bae jeung narohkeun pati. Tapi tacan ge maksudna laksana Muhammad Toha geus katewak manten ku musuh. Duaan jeung Muhammad Ramdan ti pasukan Hizbullah katewakna teh. Muhammad Toha jeung Muhammad Ramdan ditawan di dayeuh kolot di gedong listrik, tempatna teu jauh ti gudang mesiu anu geus lila jadi inceran Muhammad Toha. Sakumaha katawanan bae Muhammad Toha jeung Muhammad Ramdan nandangan rupa-rupa panyiksa maksudna sangkan ngabocorkeun rusiah nu aya patalina jeung pasukan urang. Tapi duanana tetep tabah tibatan betus leuwih suka diala nyawa. Dina hiji kesempatan prajurit-prajurit musuh anu ngajagana diserang ku Muhammad Toha najan bisa leupas tina genggaman musuh angger bae moal bisa kaluar ti eta tempat. Lantaran dijaga ku tentara Walanda anu samakta pakarangna diunggal titik jeung deui memang maksudna oge lain rek kabur, Muhammad Toha lumpat ka gudang mesiu tea. Manehna nyokot granat terus dibaledogeun ka gudang mesiu. Jelegur weh gudang mesiu teh ngabledug, nyah henteu sakaligus ngabledugna teh. Pokona mah sakabeh bahan peledak, granat, katut senjatana anu gedena anu leutikna pangting jelegur jeung ting pangting bledug. Kurosa-rosana anu ting pangbledug soranan nepi ka denge ka tempat anu jauhna leuwih ti 70 km ti dayeuh kolot. Gedong listrik anu dipake pertahanan musuh ancur sapada harita, imah-imah tatangkalan jeung sajabana anu aya di sabeuneuranna ancur oge. Haseup mulek minuhan langit Bandung Kidul. Korban ti pihak musuh loba pisan, geus teu kaitung jumlahna. Muhammad Toha oge gugur di dinya babarengan jeung Muhammad Ramdan. Kitu tah perjuangan Muhammad Toha teh. Toh pati jiwa raga teh bener-bener pikeun ngabelaan lemah cai. Kajadian di beldugeunana gudang mesiu di dayeuh kolot teh mantak ngageunjleungkeun lain bae sa Indonesia awuhanana nepi ka sakuliah dunya. Temahna pikeun tentara urang harita jadi leuwih ngagedurkeun sumanget pikeun berjuang mempertahankeun kamardekaan. Nah, kitu nya kisah kapahlawanan Muhammad Toha. Ujung oge tadi terkait peristiwa Bandung Lautan Api, perjuangan para pahlawan urang nu aya di Jawa Barat khususnya anu merjuangkeun jeung mempertahankeun kamardekaan bangsa Indonesia. Mudah-mudahan ieu kisah ti Muhammad Toha aya manfaatna keur urang sarerea, kirang langkungna nyungkeun diapunten. Mangga dikupingkeun atawa ditonton kisah Sunda atawa dongeng Sunda sanesna nu aya di channel YouTube Borin Vlog ieu. Hatur nuhun perhatosanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.